Warga di Pasar Tampoma Sumedang ngeureunkeun truk tronton 2 anu ngangkut semen. Eta hal teh dilakonan ku warga lantaran jalan utama anu pernahna di lelewak Pasar Tampoma ruksak tur balukar di rong balukar diliwatan truk tronton anu tonaseuna ngaliwihan ukuran. Warga Pasar Tampomas diwugan ku padagang Tampomas ngalakonan protes ka sajumlah truk anu ngangkut semen anu ngalalar ka jalan Pasar Tampomas. Pikeun truk anu muatanana gede eta jalan geus teu bisa diliwatan. Warga sarita ngeureunkeun truk tur tangajabel STNK salaku bukti protes. Cek warga eta ketak teh disorang lantaran rea kendaraan utamana motor anu remen cilaka balukar jalan ruksak. Warga oge nahan truk tronton 2 sangkan teu bisa ngalalar ka eta jalan Pasar Tampomas. Cuma karena di jalan Tampomas itu udah satu arah. Nah, terus jalannya udah majelek. Saya udah berapa hari lihat ibu-ibu sama anak kecil ada yang celaka, ada yang jatuh. Ditambah-tambah sekarang dengan truk muatan 30 ton masuk ke Kota Sumedang, saya aneh jujur. Yang diuntungkan cuma seseorang, tapi yang dirugikan warga Sumedang. Warga miharep ka dinas anu boga wewenang utamana Dishub Sumedang sangkan leuwih merhatikeun turta mahing kendaraan-kendaraan gede ngalalar ka eta jalan Pasar Tampomas lantaran ngarasa leuwang kaayaan jalan beuki parna. Diki Guntara, Bandung TV.